Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Daruratun nadri, kemastian teori. Wa idza taqarrara yang di mana-mana netepkeun anna syar'a sanyanya na syara' qad aujaba eta tos ngawajibkeun an-nazra kana nempo bil aqli kul akal bil maujudati tina hal-hal anu maujudat wa i'tibariha jeung mikiranana eta maujudat wa kana al-i'tibaru maka bukti ari i'tibar laisa syai'an eta lain sesuatu aksara anu leuwih badag leuwih loba min istinbatil majhuli tina netepkeun anu majhul minal maklum tina anu maklum wa istikhrajihi jeung ngaluarkeunana maklum minhu tina anu majhul wa hada huwa ari atahada al qiyas eta qiyas au bil qiyasi atawa ku qiyas wajibun maka wajib an naj'ala kana yang ngajadikeun kami nadorona kana ningali kami bil maujudati bil qiyasil aqli dina maujudat ku qiyas akal. Begini kemarin diterangkan bahwa falsafah itu bisa dibenarkan baik secara akliyah ataupun secara syar'iyah. Nah lamun syara geus netepkeun bahwa filsafat itu aujab wajib gitu dina mikiranana maujudat dina proses berfilsafat teh naon. Jadi kan tadi filsafat itu wajib. Nah ari berfilsafat teh naon nyaeta dua istinbatul majhul minal maklum wa istikhrajihi minhu netepkeun anu majhul tina anu maklum anu teu nyaho tina anu nyaho terus ngaluarkeun anu maklum tina anu majhul. Ari kias teh kieu lah sederhanana ente mikir nu asalna teu nyaho jadi nyaho teh kias. Pahada huwa qiyasun bil qiyas gitu. Kayak diteruskeun lah naon atuh qiyas teh kayak dihanap. Wa bayana aja ngajelaskeun anna hadanah wasanya nyana ieu contoh minan nadri tina panempo alladzi anu daa manggil ilaihi kana eta ladi naon asyar'u syara' wa hassa jeung hayang eta ladi alaihi netepan eta syara' wa huwa atammu anwa'in nadari ari eta kasampurnaan macemna panempo bi atami anwa'il qiyasi ku sampurnana macemna qiyas wa huwa al musamma burhan disebutna teh burhan argumentasi. Begini salah satu contoh kias ya dina mantek ayeuna. Salah satu contoh kias sapi itu melahirkan. Yang melahirkan adalah hewan. Maka sapi adalah hewan. Itu kan proses. Muslim itu dari Ciamis
Ciamis suku Sunda, maka Muslim suku Sunda. Ini tuh, itu kan proses dina otak itu. Dalam ditempuan mari suku Sunda teh aya eueuh. Suku Sunda kan umum. Nu aya teh kan Tasik, Ciamis, Bogor gitu. Bandung, kan nu aya teh kan gitu. Hewan itu umum, eueuh hewan itu. Hewan itu aya dina otak ente we unggul. Anu aya teh sapi, hayam, tikus, kan nu aya teh. Nganu eta kabeh teh terus digeneralisasi anu kitu hewan. Hewannya kan aya di dieu unggul. Jelema itu goib betul. Nu aya teh Sonjaya, Ferdi, Idham, Siti, ini tuh nu aya tuh. Nah, tapi benak orang kan bisa menggambarkan, mentasyawurkan oh jelema teh nu kieu. Nah, itu kalakuan kias itu. Jadi kias itu aktivitas benak, aktivitas logik gitu. Nah, nu kitu wa huwa al-musamma burhanan. Wa idza kana jeung di mana-mana bukti naon asyar musyarah qad hasa eta hayang ala ma'rifatillahi ta'ala kana ma'rifat ka Allah ta'ala wa syairil maujudati jeung sa kabehna maujudat Allah anu diciptakeun ku Allah bil burhani ku argumentasi wa kana maka bukti minal afdali tina kautamaan au al amri daruri atawa tina perkara anu primer liman pikeun jelema aroda anu ngamaksud an ya'lama kana yen nganyahokeun Allah ka Allah tabaraka wa taala wa syairal maujudati bil burhani. Kusabab apa? Filsafat itu aktivitas akal dan akal itu didorong ku syara. Terus syara itu menginginkan makrifat ke Allah, maka gitu. Maka filsafat ge akan mengantarkan karena makrifat ke Allah. Nah, tingalikeun. Filsafat itu mikiran maujudat. Artinya begini, sekalipun tidak disuruh oleh syara, filsafat mah bakal mikiran maujudat. Ulangi ya. Sekalipun tidak disuruh oleh agama, filsafat mah mikiran maujudat. Ternyata pas maca dina sara, cek sara ge kudu mikiran maujudat. Nah berarti eta mah kan gayung bersambut. Jadi cek Ibnu Rusdi mah urang berfilsafat teh mikiran maujudat lima ripatillah. Syariat oge nitah mikiran maujudat lima rifatillah. Berarti bareng kan? Akur kan duanana. Saya masuk nyontohan teh kieu. Ngalamun sakedeung. Lamun dina Quran eueuh parentah hormat ka kolot, ente hormat moal. Hormat kan? Sabab hormat ka kolot mah panggilan urang sebagai jelema. Lamun dina Quran eueuh perintah berbuat baik, urang berbuat baik mah. Berbuat baik. Jadi naonna tuh Quran teh make repot-repot cenah make nitah tuh. Bisi ente poho beuh. Jadi ingetan Quran. Kan basyiron wa nadzir. Quran mah mere peringatan. Paham ya? Bahkan saya itu sering ngomong begini, sekalipun dina Quran tidak ada perintah nyembah Allah, jelema pasti nyembah Allah. Sebab secara logika manusia bakal mengetahui Tuhan yang Maha Esa
pasti butuh untuk menyembah dia. Jadi pas datang perintah sholat teh emang kebutuhan da urang teh hayang nyembah Allah. Paham ya? Jadi filsafat kadituna ma'rifatillah, syara oge kadituna ma'rifatillah. Ari syara mah ku wahyu, ari filsafat mah ku akal. Aku wae duanana. Ari syara mah ku wahyu, filsafat mah ku akal. Gitu. Terus kenala an yataqaddama atna kana yen ti heula aula atawa kayak lama maka uninga anwa al-barahin macam-macam argumentasi wa syurutoha jeung syaratna eta barahin atawa anwa il-barahin wa bimada maka kumaha kitu yukhalifu ngabedaan awan al-qiyasu qiyas al-burhaniyu burhani al-qiyas al-jadali kana qiyas jadali wa qiyas al-khatabiyah jeung kana qiyas khatabi wal qiyas al-mughalita jeung kana qiyas mughallit wakana jeung bukti la yumkinu teu mungkin dalika kana itu duna an yataqaddama kana yen nyiheulaan paya arifa maka uninga qabla dalika samemeh kitu naon ma perkara huwa anu ari eta dalik al qiyasul mutlaq eta qiyas mutlaq wa kam anwa'uhu jeung loba macam-macamna qiyas wa ma minha jeung perkara tina eta anwa qiyasun eta qiyas wa ma minha wa laisa bi qiyasin aya oge nu lain qiyas wa dalika jeung ari itu la yumkinu eta teu mungkin aidan deui illa wa yataqaddama kecuali yen miheulaan paya arifa tuluy uninga qabla dalika samemeh kitu aja al qiyasi kana macam-macamna qiyas allati anu min hatina eta qiyas tubarrok turaqabat bertingkat-tingkat ani ngamaksud kuring muqaddimati wa anwa'uha membuka pembuka jeung macam-macamna pembuka. Qiyas itu nanti aya macam-macamna, aya qiyas jadali, aya qiyas khitabi, aya qiyas mughallit, aya qiyas khitabi. Eta dina versi filsafat. Nah dina versi usul fikih atau dina versi fikih aya oge disebut qiyas. Mata kayak disebut duanya, kayak di tukang tuh, aya sebutan dua. Aya qiyas akal, ari qiyas akal mah eta perspektif filsafat. Aya oge nu disebut qiyasul fikhi, aya nu disebut qiyas dina perspektif fikih. Tapi sarua qiyas. Contoh. Dina Quran teh ya awas ari fikih ari syariat teh kumaha ayana dina Quran ayana dina hadis itu syariat. Al-Quran ngobrol kieu misal fala taqul lahuma uffin anjeun ulah ngomong hus ka kolot teksna kitu tuh fala taqul lahuma uffin. Nah ketika anjeun ngomong kieu ngomong husna tidak boleh apalagi ngabentak. Nah ketika ente ngomong apalagi eta mah geus akal. Kan teksna mah ngomongna ulah ngomong hus. Terus Sanjaya teh ngomong apalagi ngabentak, nah ngomong apalagi teh eta mah akal. Sabab teksna mah kumaha? Ulah ngobrol hus.
ngomong kieu ya. La taqrabu zina, ulah ngadeukeutan zina. Sok. Lamun urang tekstual teu make kias itu bahaya tuh. Cek Sonjaya teh nu ulah teh deukeut jinana meunang. Bisa gitu. Anu ulah teh hus kakolot berarti neungeul mah meunang. Nya kitu. Paham ya? Nah, eta nanti aya dina kias fikih. Tak di aya dina kias macam-macam kayak aya kias aulawi, aya kias jadali macam-macam. Kan kias dibedakeun. Hiji aya kias akal, eta dina filsafat. Dua aya kias fikih. Wahwa al-qiyasul mutlak. Eta teh kias anu mutlak. Terus kenalah agok. Wa qad yajibu jeung tos wajib alal mukmini netepan mukmin bisyar'i cek syara al mumtasila amrohu kana ngamisalkeun urusan eta mukmin bin nadri ku panempo fil maujudati dina anu maujud an yataqaddama kana yen pasti kana yen miheulakeun qabla nadari samemeh nempo paya rifa maka uninga hadihil asya'a kana ieu macem-macem allati anu tatanajjalu lungsur minan najri tina panempo manjilatal ayati kana tempatna ayat-ayat minal amali tina amal manjilatal alati dina tempatna alat minal amali. Innahu maka sanyanya kalukuan mama seperti perkara anal pakiha geuning sanyanya fikih yastanbitu netepkeun minal amri tina perkara bitafaqquhi ku pemahaman fil ahkam dina hukum wujuba ma'rifatil makayisi kana wujudna nganyahokeun hal-hal anu dikiaskeun al fikhiyati anu bangsa fikih ala anwa'iha netepan macemna eta makayis wa ma minha jeung perkara minha tina eta makayis kiasun eta kias wa ma jeung perkara minha tina eta makayis laisa bikiasin anu teu bisa dikiaskeun adalika kitu oge wajib alal arifina tepang seorang arif an yastanbito kana yen netepkeun minal amri tina urusan bin nadri ku panempo fil maujudati tina anu maujudat wujuba ma'rifati kiasil akli kana wajibna nganyahokeun kias akal wa anwa'ihi jeung macemna eta kias akal bal bahkan kade bal nanya bal bahkan huwa ari eta kias akal ahra leuwih tepat bidalika karena itu kebutuhan karena itu kasus li annahu karena sanyanya eta kias akal idza kana di mana-mana bukti naon al fiqhu fikih yastanbitu netepkeun min qaulihi tina ucapan Allah taala fa tabiru ya ulil absar wujuba ma'rifatil qiyasil fikhi kana wajibna nganyahokeun kias fikih pakam bihari maka loba pisan bihari kalawan
leuwih utama, leuwih tepat, wa aula jeung leuwih utama an yastanbito kana yen netepkeun min dalika tina itu sa al arifu arif billahi ka Allah wujuba ma'rifati qiyasil akli kana wajibna nganyahokeun qiyas akal. Nah, selama ini dina fikih dipakai kias, gitu ya. Sekali lagi ya, selama ini dina fikih dipakai kias. Contoh, ayat kias. Arak itu khomar, khomar itu haram, ya kan? Di zaman Rasul mah khomarnya unggul. Sabu, ekstasi, whisky, tapi khomar teh ngamabukeun gitu, sabu teh ngamabukeun, whisky teh ngamabukeun, berarti diakurkeun dina belebah mabukna. Jadi lamun arak haram, sabu haram, narkotika haram. Kenapa? Ngamabukeun, berarti kan? Nah, ketika menghukumi eta haram teh make naon? Make kias fikih. Paham ya? Make kias fikih. Contoh. Nah, ini contohnya loba lah gitu ya. Ada kias istiqra'i. Penelitian heula eta mah. Saya mau jauh ting. Ieu mah heula. Lamun dina nentukeun hukum urang maca Quran make kias eta teh nentukeun hukum. Jika tadi ulah ngobrol khus kakolot. Khusna ulah. Apalagi mukul teh ceuk akal eta mah. Da dina Al-Qur'an mah ulah zina, apalagi zina teh ceuk akal da Quran mah kana eueuh. Paham ya? Ta eta dina hukum kias fikih dipake. Saur Imam Ibnu Rus, nah ari kias mikiran Allah ulah. Padahal kias dina filsafat teh jangan kenal Allah. Maknya ulah. Adi dina hukum menang. Saya kasih contoh. Urang teh mempelajari naon atuh langit lah. Ternyata pas langit di pikiran itu plek gitu. Itu hampir 24 lapis langit. Ini mulai biosfer, stereosfer, litosfer terus gitu sampai 23 atau 24 lapis. Itu orang mikiran secara maujudat. Tiba-tiba orang teh maca dina Quran, ari langit teh sabaraha lapis? Sab'u samawat. Nah, cenah ari cek fisika 20 leuwih, ari cek langit aya 7. Cik mana nu bener? Fisika atau Quran? Fisika atau Quran? Nah, lamun aya nu kitu, urang kudu ngalakukeun kias. Nah, kiasna kias akal. Kias akal teh di pikiran. Angka 7 teh di pikiran. Ternyata dina peradaban manapun nu ngaranna 7 itu adalah simbol banyak. Cik ti Adam sampai ka ayeuna sabaraha poe? Kahitung teu? Nah, tapi ngan 7 poenya. Nah, itu Nabi Adam sampai ka ayeuna sabaraha poe? 7 poe. Iya tuh Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Jumat, Sabtu. Kan 7 tuh. Balik deui kan? Ahad. Jadi 7 teh eusina mah sabaraha? Oh, lo banyak teu kahitung.
Paham ya? Nah, 7 langit di dinya teh sekali dia. 7 langit di dinya teh simbol banyak. Otak jelema kakaraknya 23. Sahanu nyaung ke Sonjaya nemukan lapisan 25 2 genep bisa teu? Bisa ada ilmu mau berkembang. Paham ya? Nah, itu kelakuan naon eta? Kias akal. Kias akal teh kadituna lamun cek Al-Jabiri mah Abu Abid Al-Jabiri mah takwil. Jadi kias akal teh kadituna teh naon? Takwil. Nah, kelakuan filsafat teh kitu takwil. Itu sama dengan kias akal. Yo. Lamun ya sakade ngalamun. Lamun urang teh percaya aya UFO, percaya aya alien, percaya ada kehidupan lain selain di planet bumi gitu. Ya, lamun ya mah. Kan belum saintifik ya. Namun ente nonton di YouTube kan loba tuh piring terbang gitu segala rupanya. Iya lamun. Coba ente dibaca ke surah At-Tolak ayat 12 gawe balik ka kobong. Di dinya ditelaskeun langit ayat 7, bumi ge ayat 7. Jadi cek Quran mah bumi teh seriji. Ayat 7. Hari ayeuna otak jelema kakaraknya seriji. Iji deh. Ieu planet bumi nu urang di tempatan. Tasanu nyawa di luar sana itu aya kehidupan lain anu urang can nyaho bisa wae. Dan lamun toh ada kehidupan lain di sana juga film India tuh pike gitu. Lamun toh aya misalnya di sana itu lamun Quran itu masih bisa menjawab. Jadi surah At-Talak ayat 12 ge misluhunna. Jadi ngaranna bumi itu ayat 7. Saya lamun bacaan kitab tafsir pas ngalewat At-Talak ayat 12 itu lewat teh. Soalnya bumi itu ayat 7 cenah. Ari bumi teh kakarak hiji. Jadi loba keneh nya Quran nu can kajawabnya. Oh, jadi kiamat lila keneh betul. Loba keneh nu can kajawab ge. Aduh. Nah, jadi kias akal kadituna naon disebutna teh? Takwil ya. Ada. Lamun fikih teh dina kias meunang mah nya cenah dina filsafat teu meunang gitu. Sabab sarua-sarua kalakuan akal. Walaisa liqail jeung teu bisa pikeun jelema anu ngomong an yaqula kana yen nyarita inna hadan nawa sanyanyana ieu macem minan najri tina panempo pil kiasil akli tina kias akal bid'atun eta bid'ah teu bisa cenah ngomong kias akal teh bid'ah idlam yakun nalika henteu bukti fi sadril awali dina kesadaran pertama. Fa inna nadhara dasanya nyana panempo aidon deui fil qiyasil fikhi dina qiyas fikih wa anwaihi jeung macem-macemna eta qiyas fikih huwa syai'un eta sesuatu ustun bito anu ditetepkeun ba'da sadril awali sabada kesadaran pertama. Walaysa yura jeung teu ningali annahu sanyana eta qiyas fikih bid'atun eta bid'ah. Pakadalika makanya kitu oge wajib anna takida kana yen nekadkeun kami pinajri dina panempo fil qiyasil akli dina qiyas akal. Walihada jang ku sabab kitu sababun eta jadi sabab laisa dalika anu henteu ieu maudi udikrihi tempat ngingetna eta kias akal. Begini. Jelema ngomong. Bahwa
kias akal teh bid'ah. Ya, kias akal teh bid'ah. Kunaon make ngomong gitu sabab eueuh cenah zaman Rasul ge anu wanieu nakwil. Hingga Imam Malik, lamun Imam Malik ditaros gimana cenah Allah? Ada Imam Malik begitu ngajawab teh di luhur gitu. Naon gitu? Nah, cenah mah kitu kuring menuturkeun sahabat, ada sahabat asok kitu. Nah, tiba-tiba urang ngomong Allah teh teu butuheun ruang, teu butuheun tempat. Mal aya dina hadis kudus. Eta teh bid'ah cenah gitu. Cek jelema anu ngomong, aku sabab filsafat teh bid'ah ceuk manehna. Jawab urang saur Imam Ibnu Rus, lamun filsafat atawa kias akal teh bid'ah, nah ente make teu ngomong kias fikih ge bid'ah. Padahal di zaman Rasul ge eueuh nu disebut kias fikih. Benar ya? Jadi lamun orang nganggap kias fikih itu hal anu biasa saja, kenapa tidak ngomong kias akal oke hal anu biasa saja? Paham ya? Saya itu suka begini sekarang. Orang perbedaan fikih itu sudah relatif bisa nerima. Persis, Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama, Al-Irsyad, Al-Wasliyah gitunya. Nu ritualna teh beda fikihna tuh. Itu masih bisa sekarang itu, sudah bisa rukun. Nah, anu ayeuna acan keneh teh memahami perbedaan pemikiran, tanda kutip akidah. Ini lamun ngomong Mu'tazilah kafir, Syiah kafir geus kitu. Sabab eta mah bedana keyakinan. Nah, sebetulnya begini. Perbedaan fikih itu hasil tina ijtihad fikih. Perbedaan mazhab hasil tina ijtihad akidah. Gitu kan? Ini sarua wae sebenarnya mah eta teh hasil ijtihad. Orang Mu'tazilah ngomongna kieu, orang Mu'tazilah Allah teh teu bogaeun sifat. Cek Mu'tazilah. Sabab lamun Allah boga sifat, Allah teh sarua jeung jelema, da jelema ge bogaeun sifat. Ini kan? Cek urang Allah boga sifat teh? Boga 20. Ngan cek urang mah sifat Allah teh beda jeung sifatna jelema. Ari cek Mu'tazilah mah Allah mah teu bogaeun sifat, nu boga sifat mah makhluk. Jadi duanana boga argumen teu? Oh, enggak. Nah, make tiba-tiba anjeun Mu'tazilah kafir gitunya. Tuh. Teu bisa. Nah, perbedaan mazhab dina akidah teh gara-gara perbedaan kias akal. Lamun perbedaan dina fikih, perbedaan gara-gara kias fikih gitu. Ngerti kan? Nah, saur Ibnu Rus mah aduanana ge sarua we. Da eta ge hasil mikir. Prinsipnya gini. Saya mau ngomong sesuatu nu penting Kang Anjay. Penting banget. Segala hal yang ada di manusia itu tidak sempurna. Karena moal aya jelema anu sampurna. Erek Mu'tazilah, erek Asy'ariyah, erek Maturidiyah, erek Syiah, erek Salafi, erek Wahabi, apapun pemikiran manusia moal aya nu sempurna. Sabab jelema mah moal sampurna. Artinya naon? Setiap pemikiran manusia punya ruang untuk dikritik. Sabab lain nabi. Paham ya? Ayeuna anjeun bermadhab Asy'ariyah, saya bermadhab Asy'ariyah Maturidiyah. Oke, saya pegang. Tapi lain berarti saya tidak bisa menerima keberadaan mazhab nu lain-lain. Paham ya? Jadi mari kita meyakini kebenaran diri kita tanpa harus menyalahkan orang lain. Kenapa kita meyakini kebenaran yang kita pegang?
Karena kita mendapatkan nilai-nilai yang baik dari kebenaran yang kita pegang. Mari menganggap bahwa yang kita miliki itu benar, baik, indah, tanpa harus nganggap nu batur butut. Kunaon cenah nu kurang dimiliki teh bener sabab urang menemukan banyak kebaikan di diri itu. Paham ya? Ngerti kan? Alasan kan? Ulangi. Jadi kias teh dua, aya kias akal, aya kias fikih. Dua nanage bisa dipakai. Dua nanage bisa dipakai. Itu adil lah tuh. Makanya cenah ari kias fikih menang, ari kias akal teu menang. Bal tetapi wa aksaru ashabi jeung lolobana para sahabat hadihil millati tina ieu agama musbitunal qiyasil aqli. Bal bahkan lain tetapinya bal bahkan wa aksaru ashabi kalau lobaanana sahabat hadihil millati tina ieu agama Islam musbituna eta netepkeun anu netepkeun kiasal akli kana kias akal. Jadi semua kalau lobaan kaum muslimin menerima kias akal. Illa kecuali nah ieu anu ngaharamkeun filsafat ieu taifatun sakelompok minal haswiyati qalilat minal haswiyati ti sekelompok tekstualis literalis qalilatun anu saeutik wahum sareng eta taifah mahjujuna dibantah bin nususiku teks. Oh lim dina kitab eta mah lim. Oh nya. Bin nususiku teks. Jadi kias akal teh diterima teh ku kaum muslimin. Saur Ibnu Rus kalau lobaan kaum muslimin bisa narima kias akal. Kalau lobaanna ngan aya sakelompok anu embung narima kias akal. Saya tah saha cenah? Minal haswiyati qalilah. Minal haswiyah anu tekstualis literalis. Ya dulur urang salafi gitu nya. Dulur urang ihya sunnah gitu nu dicaladar. Pasti ya ngomong filsafat teh teu meunang, haram. Dalilna teh man taqafaqad azan dakosa anu berfilsafat maka telah kafir jindik. Justru ente ngomong gitu teh eta teh omongan filsafat gitu. Jadi ente teh sedang mengkafirkan diri Anda sendiri gitu. Kan mau mungkin anu panjang jelema erek ngaharamkeun mikir. Kan semua omongan orang teh hasil dina pikiran we. Ayeuna jelema ngaharamkeun mikir, ngomongna ge hasil mikir, berarti dia teh mengharamkan dirinya sendiri. Paham ya? Itu lucu tuh. Anda baca buku Semesta Sabda, aku saya di kata-kata Ibnu Shalah, kata-kata Ibnu Taimiyah, aku saya itu diberi argumentasi itu, pakai mantek gitu. Anu ujungna teh dia sedang mengharamkan dirinya sendiri. Itu menang berfilsafat. Ente ngomong gitu teh itu teh bagian dari filsafat. Jadi ente teh sedang mengharamkan diri ente sendiri. Ya, terus. Jadi ulangi-ulangi lah ya. Ayat filsafat dina syara. Ya, kamarinya fa'tabiru ya ulil absor. Terus filsafatnya nantina metodena naon? Qiyasul akli. Menang. Ari qiyasul akli teh lima ma'rifatillah untuk makrifat kalau. Nah, kenapa qiyas akli? Piraku we atuh. Untuk makrifat hukum Allah urang make qiyas fikih dipake. Eta teh hukum Allah. Manya atuh ka Allah, makrifat ka Allah make teu meunang di pikiran. Paham ya?
Jadi lamun kias fikih dipakai komo atuh kias akal. Paham ya? Lamun ente mikiran Quran itu apa? Hek teu make kias akal itu bahaya tuh. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah teh kawasa kana segala sesuatu. Coba pikiran ente bisa kieu. Allah kuasa teu nyieun batu anu badag sampai Allah teh teu kuateun ngangkat. Oh, itu kan kalakuan akal. Nah, kalakuan akal itu supaya benar, ya dipakailah ilmunya, itu disebut filsafat. Paham ya? Allah kawasa teu ngabuskeun bumi kana liang jarum, kan gitu. Itu kan kalakuan akal tuh bisa liar gitu. Nah, supaya akal urang teh henteu liar dan tersusun benar, aya ilmu filsafat. Supaya tersusun dengan benar, ya. Tadi disebut qiyasul aqli. Paham ya? Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.